Duh, kumahanya jaba ayeuna teh setor Bang Emok. Onem, urang nginjem duit. Boga teh maneh? Urang nginjem heula. Naon teteh? Boga duit teh teteh nginjem heula. Pan teu boga geus dipake mer hutang ka warung. Kumaha tuh teteh meureunana jaba ayeuna? Datang Bang Emok kumaha tuh? Datang manten meureunnan. Tamahana we ngan nginjem we Bang Emok. Biasa weh. Ka dulur teh sesentak. Biasa weh. Teuing aing ngalek nyatu. Moal mikirkeun ieu. Pang nagihkeun atuh hutang kasih kokom geus lila teu mayar-mayar. Nya, di mana emang bumina, Bos? Di babakan Kampung Nyengcle. Oh, wilayah eta. Nyaho atuh. Jung atuh geura mangkat. Siap, Bos, siap, Bos. Aing ngarek nginjem ka Po Indun sugane bogaeun. Anak diajaran menang li kamari ieu teh. Ini resep kieu. Meni aluskeun meni resep ke bager-bager teuing salaki aing teh meni nya ka salaki teh ieu mah meni panglikeun emas. Mun can maot mali kubur ieu boga salaki teh meni bager kieu sok sieun teh manggih deui. Si Kokom ka dieu kade nak nginjem duit ka aing. Nak diperenan bisi si Kokom nginjem duit nyahoan boga ieu mah atuh kumaha Nak diperenan bisi diinjul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rek naon Kokom? Ka dieu? Kieu, Kokom teh rek nginjem duit, boga henteu. Sarua wae urang teh boga duit ieu, urang pan sarua boga Bang Emok. Teu boga ieu urang ge. Ngadenge urang ge cek tatangga maneh boga emas oge. Nah urang boga emas teu boga emas urang salaki urang gawe ge can balik. Emang nawe maneh mah koret mun nginjem kene ka urang. Oh jadi galakan maneh jeung urang ge jadi galakan maneh nanu nek nginjem. Teuing koret we. Aing para rusing mendingan ge hees Oh, eta gini mana teh? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eta sora aya nu nagi aing rek pura-pura hees we. Bu, Ibu. Bu. Kumaha atuh itet jabat tadaikeun hudang, sahat mereka hudang keuna. Aya naon ieu teh? Iya, urang dititah nagih hutang ku bos urang. Ya tadaikeun hudang-hudang. Emangna lanceuk urang mun geus hees teh hudangna. Hudang teteh hudang. Hudang teteh itu aya nu nagih. Ai hees teh sok tara inget kana naon hudang. Wayahna we ka bos maneh bejakeun teteh nage tadaikeun hudang. Pokona mah kudu ayeuna bayar. Pokona mah ke urang cerekan ku bos urang. Hayo we hudangkeun ku maneh. Ai bisa mah teteh urang. Hudang, Bu. Hudang, Bu. Geus atuh geus teteh urang halarese ngahudangkeunna nage geus. Emang nawe sarua nanggung mayar hutang. Luaskeun kurang bejakeun ka bos urang.
Teteh geus mangkat geus udah. Syukur atuh geus mangkat ah. Bos, teu hasil. Anu boga hutang nage kerek wae jeung adina ge galak deui. Tenang, ku bos di tang lagi. Bos rek Is aing rek ngintip ayeuna cek anak buah aing sok HS. Untungnya nya tetehnya pura-pura heese. Ku bisa ante tangannya ditagih. Hayo sia, bayar hutang. Lamun teu dibayar lapor ke polisi. Wayahna we, ayeuna macan boga duit. Engke isukan dibayar, si onem bogaan arisan nya 6. Heeh. Ah, pokoknya mah aing hayang ayeuna we, siapa sok loba alasan wae. Maha tuh ajar aing dibawa ke polisi, aing sieun. Tenang, ada onem, tenang. Heh, sia teh nemen-nemen teh kalajak aing teh. Taon sia pipiluan wae. Pan lantak pipiluan wae ge eta teh lajak aing. Wara lanjut maneh cenah maraih hutang. Hoi, kitu mah sia kudu dihajar. Ho, sia wani lain ka aing. Wani. Ayo sia, nu lompat nu lega. Ayo. Isi apa? Kumaha atunya? Teteh, kumaha ieu? Atuh, tepi kaki ieu, kayak urang di penjara geura. Tupan teteh tuh dihaja ieu. Urang turubannya ku daun cawu. Ayat maten tetangga. Tupan, Ayo buru besi. Ayo, buru. Nyawan tetangga. Aya naon ieu menira rewok ieu? Biasa keur hareureuy jeung adi lanceuk. heeh, keur hareureuy. Da tadi teh asa ngadarenya nu parasehat. Lanto parasea ieu. Heeh, urangna teu pas area ieu, hareureuy doang, acting doang urangna. Ya yang lu ngobrol ya. Heeh, wayahna we balik heula nya, lain ulah kaulinan urang mah aya perlu saeutik. Oh, ai urang hayang ulin kumaha atuh urang soranganna teresep. Kumaha tuh aya nek perlu hayu teh. Ayo. Gitu batur hayang ulin kalau ditinggalkeun mararangkat. Ya asa curiga ieu ka jelema duaan teh kasih Geus mangkat encan nya. Deket juga geus mangkat nya. Benakeun. Ayo. Ayeuna kudu dikumahakeun nya. gorolongkeun. Heuh, hayu atuh urang gorolong ka cai.